Durungan bisa percaya, perjuangan dewek batu segede sirah telain bohong ya mah. Dunungan tuh ngali tuh dunungan jalan pelong mana tah dunungan jalan teh kieu ye abdi nuju ti mana tadi teh sim Cihegar ka Nangorak Gusti jalan ya Allah. Nyungkeun bantosana kanggo ieu tuh jalan. Di dieu teh kumargi seueur berdak sakola, seueur anu balanya. Kita jalan hiji-hijina anu menuju ka Kecamatan Cisompet. Yah. Eh oh, anjir. Ripuh. Coba aduh ieu teh perkebunan tuh. Leuweung coba aduh jalan awon. Gusti Agung. Jauh ka mana ya? Hah. Ya, aloh, aloh. Suasana mah lah enakeun itu ngan pedah. Hiji jalanna Gusti. Nyungkeun bantosana we. Bilih aya nu bade donasi kanggo jalan mangga. Bos jalanna aduh. Chat kana YouTube. Tuh, tinggal ka payuna ge aduh. Tuh, ripunya. Ripuh ah. Aduh. Tuh. Kita jalan teh. Jauh kene beraya. Jauh pokona. Tah, ya rencangan abi. Cici anyur. Gusti. Asli ieu mah. Aduh. Ripuh. Ari pemandangan mah enakeun. Benang muntangan. Nanti nggak sebentar kali kayaknya. Goblok. Asli numpang ingat.